Dia panggul. Ya royal. Aduh, dia panggul euy. Jadi naon deui teh? Biasa. Ini lintusin deh nya. Montok di sini. Aduh, kalau dia panggul euy. Alus. Sabaraha tahun sih adanya? Ini juga bos ieu bari Sabaraha tahun. Ulah macam nyaho. Bari Cibuyut teh di bah mana? Cibuyut teh di bah mana? Bal teh. Sehat Pak Ji. Sehat. Banjir ya nih alus ya ke di mana ya? Oh, ke di mana orangnya? Suara di keluar kuliah. Ih, getak. Getak. 17 jeung 8 copot gede na teh salawe teh. Salawe. Bang, ada yang mana, Pak? Duh, ke di panggul euy. Alus euy, bukaannya panggul. Cibuyut teh belah mana teh misalnya? Itu di Manis. Ulah macam nyaho. Ya sing tereh menang jodoh. Itu bari milik rezekina nya nya. Amin. Ujaha. Terus konde lah. Ya. Ini.